Setan teh ngagoda ka urang, lengkahna setan teh at-talbis, nipu daya urang. Kunaon nipuna setan ka urang sadayana teh? Bisyak, ku karaguan. Ieu teh urang teh sodakoh entong. Ini teh sodakoh entong, ragu-ragu rek sodakoh da butuh keneh duit teh. Disodakohkeun da puguh urang teh hayang amal soleh tapi butuh keneh sodakoh, wah eta teh sodakoh entong, sodakoh entong teh akhirna mah alhamdulillah hidayah ti Gusti kengeng we alhamdulillah. Aya keraguan jalmi teh lamun minamal amal ibadah sok dipasihan keraguan. Numit pami punten Bu, lamun dina salat tong seueur aya raguna, Allah Allah Allah, was-was ragu eta teh. Setan nu ngagangguna ragu, geus niat acan, geus niat acan, pan kitu urang teh diragukeun teh ku setan. Numit urang karanyungkeun ka Gusti Allah, Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin. Gusti abdi teh nyalindung ka salira tina gerentesna setan. Urang rek amal teh digoda ku setan teh. Anu pangberatna amal teh nu istiqomah. Amal anu berat teh pang istiqomahna. Da amal mah teu aya amal nu teu nikmat ibadah teh. Salat teh nikmat sarasna mah. Maca Quran teh nikmat. Sedekah teh nikmat. Lamun geus ngalaksanakeun mah ngan mimitina nu berat teh. Pan ibu rek maca Quran pan berat mimitina pan rek wuduna tiris. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Plong we. Padeungit eta teh. Geus ibadah nama mimitina tak syak diragukeun ku setan. Nu tadi teh rek sedekah mimitin mah. Ari pas plong we sedekah tenang. Aya kitu kan? Nalika mimitina bisyak ku setan diragukeun. Dina salat, dina puasa sami eta. Sadaya nu mangrupakeun ibadah mah diragukeun berat eta teh. Naon sabab diragukeun ku setan. Nemawi upami teh mah aya keraguan enggal diyakinkeun. Ibu sok ninggal khilafiyah, perbedaan paham di antawis para alim ulama, entong ragu-ragu. Khilafiyah beda paham di ulama teh eta teh rahmat. Bujeng-bujeng di zaman kiwari, di zaman jebih di kunjunan, di zaman Kangjeng Rasul lagi dah khilafiyah mah aya, beda paham mah aya. Ngesor Kangjeng Rasul ikhtilafu ummati rahmah. Perbedaan paham di umat kami eta teh rahmat.